Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah ya barudak Cukes. Jadi hari ini kita teh ada di kampung teuing tah, pokokna mah itu di kebun Abah oge nya. Abah Sarip Geledeg pokoknya ini teh kebun. Dan hari ini kita mau, kenapa tiba-tiba ada nenggog di situ? Ya neng mah tadi di dieu. Oh, neng di dinya. Ya Allah, nih hulung kieu neng. Ih. Neng jangan bareng hakan wae atuh, seteng neng bareng lebok maneh ih. Itu lain we. Kemae kemae kumaha? Tuh. Hei. Ya, nu keur moro juga namanya. Hei. Woi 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 itu parah bagus ya. Woi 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 woi. Dia mah da wow wow wae. Oh, woi kumaha? Jeung jurig oge wow. Eh. Serem pisannya kan neng. Naon neng? Malu. Mali at maneh ngomong. Mana harus kena abi mam naon dia? Neng, naon? Mam naon eta neng? Spong. Hah? Spong. Ih, teu kenging kitu atuh neng. Hepong. Nyam neng, da meskipun di dieu nya tebih kemana-mana, jauh kemana-mana, jauh ke tempat perumahan, da nggak boleh atuh neng, neng mah. Naon atuh ya? Nya. Iya, sepong lamina. Oh. Tah, itu sepong. Oh. Tera neng kamari a. Hah? Pas neng ke Alfanya. Nya. Kamari teh aya amang-amang teu wauh neng teh. Teu wauh pokona mah. Mana ngajakan nyanung ka neng teh. Ngajakan nyanung. Nyanung ka neng teh, cek neng teh alim. Di pasian naon cenah mun neng nyanung teh? Aduh, kada pokona mah teu tataros neng teh kan, cek neng teh hayang jajan cenah. Cek neng teh hayang jajan sagaya sok hayang panjajan kan atuh abinya sok cenah. Hayang sepong teu neng cenah kitu. Hah? Cek neng teh kieu naon amang teh ieu mah teu wauh nah sepong sepong cek neng teh kitu nya. Sepong naon mang? Terus sopan teh ngomong teh. Neng bilih hoyong sepong mah cenah hayu cenah kitu. Tah. Ka neng teh. Ya neng teh pan teu Kitu amang teh nya? Heuh, amang teh ah polongo. Ah. Jika maneh polongo. Iya, masuk mah nu tiis hirup teh. Ai kitu teh cek cek abi teh. Amang sing sopan abi teh sanes cewek apakah? Cek abi teh Heeh, cewek kitu. apakah heeh. Cenah naon deui neng cenah mikirna neng. Heuh, sepong-sepong kitu ya, sugan teh sepong naon ah. Heeh, padahal kieu tadi cenah ku neng ayeuna teh kieu Oh. sepong teh geuninganan Nya, rocok. pami kitu mah otak sia nu ngarosna berarti. Lain masalah amang-amangna. Henteu ah, da emang Da emang naon? Naon alang-alang maneh? Henteu. Ke heula ieu. Naon nya ieu. Ke heula ieu. Iya hari dengan huntunya. Huntu neng mah jeung hideung, jeung koneng. Sia teh loba tinggal lebokan tai apa kumaha? Ah. Hah? Paneng mah setiap modal oge langsung didahar deui. Da nya ah, nu kabari. Oh, paingan atuh. Pan cek age kudu kitu emang. Paingan atuh sae neng bodina kitu. Ih, meni body goal teh geuning atuh. Adek naon ka dieu nutur-nutur ih hirup mana. Iya, mah pan cek si Abah cenah ka kebon cenah kitu urang ngala bonteng. Allah bonteng nage. Tuh cenah barudak sok resepeun bonteng nu baradag. Alim abi mah. Hah? Alim. Kunaon? Abi mah hayang nu alit tuh. Oh, kumaha? Tuh. Alit Tapi tapi kumaha? pasti. Udah cingir daek. Bios. Enaknya. Nah, udah cingir rangu. Rangu. Heeh. Pokokna mah enak ya pokokna mah. Ini teh ngejodoh gue di dieu. Itu di mana sih? Eh si Abah kemarana? Jeung cukes-cukes teh. Hayang kamarana teh nya langsung deket. Nyata abah-abah Sabah eta. mah, sabah mah sok nyita-nyita eta. Naon? Rok. Ih, heueuh nyata. Aduh, ai si Abah teh kemana cenah nya di Sok teangan. palaur kitu nya. Lain itu aya nu anu arek meuli sawah. Teuing da nanyakeun Sawah cenah. saha? Pan kamari si Abah ngajual sawah nih. Sawah anturnya. Heeh. Jiga nama? Ah, jual heula we. Ah. Bulan. Aya aing kira kawin wae. Kawin. Heeh. Ah, engkine ama sorenya pami teu hujan. Ah. Batur mah geus karawin geus boga budak. Sapantrana teh nu geus opat, nu tilu, nu dua, nu hiji, nu eueuh. Aya aya iraha kawinna tuh. Hah? Gampang kawin mah. Aya jeung neng kabelah ditu bisa. Neng mah da lain birahi. Naon lain birahi? Naon birahi sih teh? Birahi. Naon birahi? Cek batur sih. Birahi mah pamajikan Mang Rahi berarti. Birahi, birahi. Birahi. Birahi itu melakukan hal yang sesuatu yang dosa. Oh, yang senonoh-senonoh begitu. Oh gitu. Allah aku ali lakukan geuningan. Ah, masuk resep begitu. Ye, atuh da normal. Jeung BOK nya. Sanes. Jeung bi look. Ah, mah jeung Oka cenah kamari Abah. Ai jeung Bi Oka mah meureunnan purih Neng. Ajang biluk. Biluk mah teu lembut biluk mah. Bisa Jui? Ah eta mah komo lembut pisan. Nya. AHF yang dibuang. Ye tah kieu jeung cirining jelema belegug teh miceun sampah di mana karep. Apa sudah di leuweung kieu lain di. Tidak boleh begitu. Kita itu harus menjaga lingkungan. Iya. Cokotis ya. Cokotis dan bejakan cek aing kasih abah mana. Jauh. Jauh ah. Buru cokot sayang nyaho. Tidak boleh ngabala. Lama abi mah. Ata saha buang sampah sembarangan adena. Ih. Nu goblok kieu ya boga cukes teh. Ih, si abah. Bah, ieu cukes abah mah emang baralegug da.